Putra kaum dangu, wilujeng tepang dangu serang acara matuh dongeng enteng pangbeberahman. Mangjaya sapara kanca baden raskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Rukmini Nagihpati. Ieu dongeng para mitra sadaya karangan Watatang. Ayeuna teh nincak bagian ka 40 sabaraha para mitra? Meni apa bagian ke 48. Mitra kaum dang, sakumaha nu kauninga para wargi sadaya, harita Nyi Rukmini parantos dugi ka bumi deui samarah mawa si Bopeng. Hay si Bopeng teh anak buahna Sasmita, hajigana rek babalik pikir kitu para mitra. Nah laras babalik pikir kulantaran sieuna ku Nyi Rukmini, atanapi engke penak deung Sasmita mah biluk deui ka Sasmita, duh ka ieu para wargi. Mudah-mudahan we anjeunna babalik pikir. Janten anu husnul khotimah saya katungtungnakeun para mitra. Hebat pisan ieu pamikitu mah urang syukur alhamdulillah. Urang ngucapkeun syukur alhamdulillah para wargi. Upami si Bopeng laras-laras babalik pikir. Nang urang duakeun we mugi-mugi anjeunna sing babalik pikir kitu. Pindah tina jalan anu dipilampah salilana ngagugulukeun kagorengan janten nuju kana jalan kahadean. Eta teh panghade-hade na jalmi teh para mitra kitu. Margi ai urang ngapikeun tobat mah waktosna henteu diukur ku geus kolot cenah kagok henteu tiasa para mitra kitu. Ai nu maha kawasa mah Allah Subhanahu wa taala nampi wae para mitra kana pertobat ti jalmi. Namung tobatna sing leres-leres tobat, ai tobat eta, nyaeta urang tobat bari janji moa milampah deui padamelan-padamelan anu awon, anu parantos-parantos. Kitu mangga urang teraskeun para wargi sadaya dongeng nu judulna nyaeta Rukmini Nagihpati karangan Watatang dina bagian K48. Barang ngadenge katerangan ti Akincon, ngeunaan mang sebul cenah eueuh atuh puguh we hate Nyi Rukmini ngaranyuk disangka masih sebul korban. Teu aya kumaha aki? Nyi Rukmini neuteup seukeut. Oh, lain eueuh hilang, Nyai. Ngan harita sanggeus Nyai ngejat anu maksud jeung tujuan Nyai rek ngudag si Sasmita. Bareng harita si sebul kakara datang jeung Ki Karna. Di bejaan Nyai ngabari si Sasmita teh atuh manehna teh terus ini sabab dititah ku aki ongko nyusulan Nyai bising kumaha onam babakuna mah samalah manehna ge nafsu atuh ku ayeuna bapa hidup dikaniaya ku si Sasmita
Samalah aki gila muntuk ingatkan ke sekolot bari tengah rasa malangku inang hidup mah. Kawas namiru nyusul nyai. Nganyak itu ingatkan aki ke sekolot nubaluhu alam sabara menit deh, sabara jam deh, atau sabara poi deh ku melenang di alam dunia. Jantan mang subuh nyusul abdi aki. Nyai nyusul nyai lantaran hari wang sok siu nyai heug tepung jeung si Sasmita. Mangkaling aki ngadengi aina teh. Beja ti si Sasmita ku waktu ieu jadi jalman manusia nu garang di bubuh pangartina. Lain bantrak-bantrak nu atah keneh pangalaman nyai. Aki ge sanggeusna mah ngarasa mangselempangkeun ku si Sebul teh. Nepi ka peuting ieu can datang keneh. Teuing ka mana nyusulna mah kamari teh nyai. Nah tu aki ngomi warang mang sebu nyusul abdi kumaha pami anjeunna kapendak sareng ka musibatan. Nyeruk Mini setengah nyalahkeun ka Aki Encon. Nyaeta pang na aki ni tadi susulan ku si Sebul teh. Ras ka nyai bising cilaka babakuna mah. Dalamun nyai kamari teu init mah moalnya ku aki si Sebul dititah init. Tapi keun doakeun we ku sarerea sing aya dina kasalametan kalawan bisa riung mungpulung deui jeung urang. Aki Encon saolah-olah ngagedean hate Nyi Rukmini. Ari ieu kisana kumaha maksud satuluyna? Milu jeung Incu Aki kisana teh? Pokna nanyakeun kana pamadegan si Bopeng nu tita tadi teu kecet-kecet. Sumuhun maksud teh kitu we Ki Sepul. Singkuring teh ngiring ka si Nyai we utamina mah hoyong teras ngahiji di dieu. Kalain singkuring tos jang jika payunun si Nyai tadi. Tidanget ayeuna simkuring bade ngarobah kalakuan. Nu hartosna moal bade milampah deui kalakuan nu kapengker-pengker. Jalaran karaos ku simkuring gaduh lampah awon teh sanes ngajantenkeun kasenangan. Sanes nyeueuran sasadarekan malih matak ngadongkapkeun dosa. Nang eta kumaha pangemut sepuh kawidian pami simkuring bade teras ngiring di dieu. Si Sebul ngajelaskeun maksud kalawan nanyakeun ka idinan henteuna ku Aki Encon. Ari keur aki mah baeut teh teuing kisana karek tuluy cicing di dieu oge. Moal dicarek, moal diulah-ulah, asal sing bener-bener. Rek ngarobah ahlak kalakuan, sakumaha nu dicaritakeun bieu, kitu. Hatur nuhun, pami kawidian mah atuh simkuring teh, teu kinten bingahna, teu kinten ngaros bagjana. Leung eta kumaha sepuh kinten-kintenna upami abdi bade ngiring tobat ditampi kitu. Tobat ka saha, tobat teh. Aki Encon neuteup kana beungeut si Bopeng. Sungun bade tobat we ka Gusti Allah. Kinten-kinten aku Gusti Allah ditapunten gitu jalan simkuring marumaos. Seueur ngaraheutan hate batin baamun kana batin batur. Mung teu acan ari luas maragat ke nyawa mah sumun Ki Sepuh. Si Bopeng tumanya atu Aki Encon samemeh nembalan teh make seuri heula. Kisanak mah, kapan tadi ge Gusti Allah mah maha welas, maha asih, tur maha adil. Geuning disagigireun maha kawasa tur maha wenang teh. Moal burung ngahampura kana dosa perdosaan umatna asal urang sing bener-bener tobatna. Sing bener-bener takwa ku jalan ngalaksanakeun ibadah kamantena. Kalawan urangna gede kayakinan jeung percaya. Teu aya deui pangeran anu maha kawasa lintang ti Allah Subhanahu wa taala. Numaparin kanimatan kasakabeh umatna. Sajabati kitu sing bener-bener urang ngarobah ahlak kalakuan nu teu bener jadi bener. Kalakuan goreng jadi hade sabab pangeran mah moal rek ngarobah kalakuan manusia. Tapi manusia nu kudu ngarobah sorangan. Lamun urang boga rasa jeung rumasa usik diusikeun ku Gusti, dibere panon jeung awasna, dibere ceuli jeung reungeuna, dibewe bibir jeung sorana, turumasa dibere mang pirang-pirang kalimatan boh nikmat lahir nikmat batin, geus boga rasa jeung rumasa kana kecap nu ditataan bieu ku aki. Tah didinya urang wajib ngalaksanakeun naon nu diparentahkeun kumantena. Jeung naon nu dilarang kumantena. Jeung pada-pada nu satunggal umat Allah kudu silih asah. Silih asih, tur silih asuh, bari urang ngalaksanakeun ibadah ka Allah. Tadi dinya kakara urang disebut geus bisa ngalaksanakeun ucapan hablu minannas wa hablu minallah. Eta kecap nu dicaritakeun bieu ku aki, dina salahna aki sadar hiji kasalahan ti aki.
atau dina benerna cek dina katerangan atawa dina hadis. Dan yaki itu kasebut manusia mah bener wae lain malaikat, salah wae lain setan. Sebab tadi ke manusia mah sok kena ku sifat owaging sihir. Sok aya wae kasalahan jeung pohona. Jadi yakin kisana krek ngarubah sikap, krek ngarubah kalakuan tina bentu bener kana bener. Aki incon panjang lebar. Harita teh para mitra setengah mere atikan kasih bopeng. Anu memang lamun ku urang dilenyepan hade pisan. Ieu teh para mitra anggape carita anti kolot urang pikeun urang. Di mana aki? Aki incon nyarita kasih bopeng teh. Lantaran ieu atikan lamun ku urang dilenyepan nyerep kana ati sanubari ngarupikeun hiji kalimah-kalimah anu memang para wargi sadaya seueur mangfaatna pikeun urang. Si Bopeng ditanya kitu ku Aki Encon tuluy nyarita. Leres kitu pisan maksad sim kuring teh sepuh. Bani manawi teras ngiring we ka si Nyai teh sepuh lah. Kalih ti eta sakali de sim kuring haturkeun nuhun kana piwejang ti sepuh nu nembe diunggalkeun. Kalain mugi-mugi sim kuring tiasa ngalaksanakeun sakumanu disaurkeun ku sepuh nembe. Sawang syul na keur aki oge. Ngucapkeun alhamdulillah wa syukurillah. Kalawan negrakeun rasa bagja kisanak boga tujuan. Anu kasebut tujuan anu mulia tadi. Aki Encon bangun atoh heunaker. Ku ayeuna si Bopeng kasebut jelema jahat, ku ayeuna make aya pikiran rek babalik pikir ngajalankeun ibadah kanu maha kawasa. Nyai geura ngaso itu ka ditu da geus penting ye teh. Moal teh capek temenan. Jeung eta geus disalin heula bajuna ulah make baju karuceul jeung rarawek deui. Pokna deui. Teu hararese nyiruk mining ngoloyong ka kamar tuluy cucul-cucul disalin ku pakean nu bersih. Goloyoh ngedeng gigireun bi oya indungna nu geus sare deui bari ngageubra. Tapi harita nyiruk mini teu buru-buru sale malah ngalamun ras inget ka si Sebul. Malah boga rasa hariwang sok sieun si Sebul manggih ka musibatan atawa terus kadalon-dalon nyusul-nyusul Nyi Rukmini. Memang ku Nyi Rukmini geus karasa kasatiaan jeung kabelaan si Sebul. Hari katamah-tamah dipikanya aku Mang Darta almarhum. Gerendeng Nyi Rukmini ngagerendeng dina lamunan bari panon kucap kiceup harita ngaherang. Diteang kana kitu nama Mang Sebul ka cidabelana ka aing. Kacida Satiana dititah nyusul ka aing. Dititah nyusul aing teu mikirkeun kana kacape atawa karipuh teu weleh ini. Tiba heula nepi ka kiwari can pernah pajauh jeung aing. Kanu jadi inung bapa aing kacida ngahargaanana. Lamun dititah di mana teuing nyebutkeun embung atawa engke heula. Kumaha lamun sug Mang Sebul cilaka nya? Atawa nepi ka palastrana. Dikaniaya ku si bebengok Sasmita. Geus pasti diri aing kaleungitan anu satia jeung bela. Tapi rasakeun sia Sasmita lamun seung kadenge baraya aing korban dikaniaya ku sia. Atawa ku anak buah sia didinya aing rek toh-tohan nebus pati nu dikaniaya ku sia. Keur diri aing geus moa ngareret jangkung gedena. Moa rek diukur elmuna. Moa rek didepaan pangabisana sia manusa aing manusa. Bedana waruga sia. Bia warugana aing maka sebut awewe, sia maka sebut lalaki. Sabab aing geus wareg neureuyan ka nyeri ti sia deuleuh. Kitu gerentes hate Nyi Rukmini. Dina lamunanana maksud jeung tujuan tetep hayang nagih pati anu jadi bapa jeung kula warga nu sejena. Da pugunya harita teh peuting keneh, kira-kira jam setengah tilu. Akhirna repe Nyi Rukmini sare ongkohan tas cape lumampah sakitu jauhna diwubuh tas begalan pati. Ngaso para mitra ngaso heula ngaso. Thank you.
Para mitra kaum dangu, sakumaha nuka uninga sabada nyiruk mini gesare kitu deui si Bopeng sare sisi bilik meni morongko teu disarung-sarung acan. Karena Musa oge sarare dianggal hiji kuduaan ngan Aki Incon teu sare teh. Gawena ngajejentuh bari sakapeung ngareretan kanu keur sarare. Teu karasa waktunya relek nyaho-nyaho geus kadenge sora nu ajan subuh hawar-hawar. Kuniang Aki Incon nangtung tuluy mukakeun panto. Ana berai horeng geus rada rai-rayan caang jerut Aki Incon turun. Bari diiteuk kuruyung tulak ka panto, tuluy kebat katampian rek bebersih. Balik ditampian terus ngalaksanakeun ibadah sholat subuh. Malah sabada sholat terus wiridan. Rengse wiridan ngageuingkeun Musa jeung Karna nu teu hararese. Duanana tingkoreja tarudang. Waya kumaha teh ba? Tanya Karna bari murilit-murilit awak disadating derek-dek. Geus beurang nu macak digeuingkeun oge geura kacarai ka ditu. Keun ieu kisenak tong ka digeuingkeun karunya bising dunuhkeun keneh. Sahudangna we manehna mah. Temal Aki Incon kuniang Karna jeung Musa narangtung. Kalawan teu hararese arinit katampian bebersih malah balik ditampian teh. Tuluy nganakeun salat babarengan ditepas. Sabab rek ka masjid teh jauh jeung jalanna laleueur kawantu beurang natas hujan badag naker. Jam genep isuk-isuk si Bopeng ka karahudang samalah ampir bareng jeung Nyi Rukmini. Manehna dijajabkeun ku Musa katampian sabab canyahoeun tempatna tampian. Nyati harita si Bopeng tuluy nyiruruk jeung Nyi Rukmini. Samalah isukna diajar salat sagala di papatahan ku Aki Incon. Kitu deui para mitra, jajampean abdas nepi ka apalna. Saminggu ti harita ningali kaayaan bioya indung Nyi Rukmini geus berag deui. Teu samodel nu ka tukang-tukang waktu ditinggalkeun ku Nyi Rukmini. Meni ampir suda kana sare, suda kana dahar, gawe ukur huleng jentul bari juuh ku Cimata. Pantas bioya rek kitu oge lantaran boga anak ngan hiji-hiji natur awewe. Ari katamah-tamah harita Nyi Rukmini eueuh. Atuh tangtu we rek jadi pikir oge. Ari kunu jadi salaki mah teu dipikirkeun teuing sabab geus tepi kana titis tulisna ninggalkeun mulang ka alam barja. Tina alatan dikaniaya dikakaya kungaran Sasmita sasat urut besana. Tapi para wargi sabalikna keur Nyi Rukmini. Balik kubalikna kalawan bisa tepung jeung nu jadi inung. Kalawan aya dina kasalametan. Lain ngarasa bungah lain namongkeun budi nu marahmai malah sabalikna loba huleng jentul. Loba luhlah humaneuar. Atuh ku ayana di imah ka asup Aki Incon ngarasa kaget ningali polah Nyi Rukmini kitu. Nu harita Nyi Rukmini keur ngajajentul we ditepas bari alum bangun bingung. Nyoya, Aki Incon ngagegero laun. Kah bade aya naon abah? Temal bioya bari ngareret ka Aki Incon. Nu keur si Duru jeung si Bopeng nu tas meunang mapatahan kana bab-bab agama. Ari Nyi Rukmini kunaon ditinggali-tinggali ku abah? Geus aya kana tilu poena alum we katinggalina teh. Aina keur ngajajentul we tu ditepas teh geuninganan. Duka tu abah lada teu ngartos buku kuring oge. Henteu keur digalendang mah ku si Nyai dumeh kamari ieu manehna ngajat. Rek ngababalik si Sasmita tea. Bisi digalendang ku Nyai. Ih, para lunteuing abah abdi mah teu ngagalendang henteu naon-naon. Oh, na kunaon atuh budak teh kitunya. Paure bising meunang kasakit babakunya mah. Aki Incon ngarasa kaget. Tas nyarita kitu guru tak Nyi Rukmini nyamperkeun ka dapur. Nyai geura ngahaneutan beuteung kayanya. Tah sapotong deui beuleum sampeu sesa Aki tah lumayan tah. Aduh, meni muyutuk ieu ya, bubuy sampeu. Aki Incon ngasongan beuleum sampeu dina piring seng. Tang Aki wios abdi mah. Pasihane tamang Bopeng hawatos. Tema Nyi Rukmini. Gek diuk ngegeberan sangu keur diakeul ku bioya inung. Ados mang menyai bari tadi lah. Si Bopeng nemalan bari nyengetkeun rokok daun kawung kana ruhap. Lain bua Aki teh rek aya tanyakeuneun ka Nyai teh babakuna mah Nyai. Aya taroskeuneun perkawis naon Aki? Nyi Rukmini ngareret. Nyai teh Aki teh geus aya kana tilu poena. Ningali kaayaan si Nyai, si Ganu ngukut ka bingung gitu. Muhit ka sedih.
Nah dumeh eta ditinggalkan kunu jadi bapak mulang ke alam barja. Keun entong make jeung lipikiran teuing atuh manyak kitu geus nepi kana titis tulisna bapak hidup teh. Sabab perkara maot mah teu bisa dipake mung, teu bisa dipake ka hayang kurang. Dan nung takut nangtukeun ponok umur mah nu kasebut maot angin kersana Allah. Jodoh pati bagja cilaka Rusia pangeran. Ngan rupa-rupa jalana atawa patokanana maot teh. Ongkohan perkara maot geus jadi hak manusia kudu maot. Tapi maot sotenan ragana ari sukmana mah teu maot. Masing nepi ka yauma kiamah oge. Lamun nyai inget ka nu geus aya teu aya di dunya. Lain kudu hulang jentul atawa sedih kingkin tapi inget ka nu geus maot mah kudu dikiriman kitu. Aki Incon para mitra nyaritana can dikebatkeun. Diselang heula nyicikeun cai tina teko kana bekong. Pok si Bopeng nanyakeun. Dikiriman tumpeng abah. Atanapi cai kopi pahit sareng gula kawung. Atanapi eta surutu kumaha abah. Pokna atu Aki Incon ngahehe. Hehehe, silu masuk ayah-ayah bae. Ngiriman kanu geus maot malain kusangu tumpeng atawa cai kopi jeung dahareun nu sejen. Tapi kiriman ku doa munajat ka Gusti Allah. Sangkan arwah anu mulang ka alam barja ditarima iman Islamna. Dihampura tina sagala dosa perdosaanana kalawan dilegakeun di alam kuburna. Disagigireun meunang pipiro. Malah ditempatkeun di tempat nu layak munggu Allah. Kitu lamun ngiriman ka nu geus eueus di dunya mah jalu. Lain ngiriman ku dahareun atawa ku opieun. Lain ngiriman ku bakakak, lain ngiringan ku samut tumpeng lain. Lain ngiriman susubuh, cai kopi jeung sajabana lain, lain make rampe lain, lain. Aki Incon nyarita bari seuri. Aiho nyai, aki teh nanyakeun perkara nyai babakuna mah. Katingali ku aki teh geus aya kana tilu poena gawena alum, eueuh kaberaganana geuningana. Rek ledaharan siga nu haroream kunaon atuh nyai teh. Lamun aya kasusah-susah kunaon, lamun aya kapusing-pusing kunaon. Kitu deui lamun aya kakeul-keul kusaha, poh geura caritakeun nu atra tur jentre ulah rek disumput salinu, ulah rek didingding kelir disinang siloka. Aki Incon tumanya deui ka Nyi Rukmini harita teh para mitra. Ngaso heula. Ngaso heula, ngaso, ngaso. Thank you.
Para mitra kaum dang, harita para wargi sadaya, Nyi Rukmini ditanya kitu ku Aki Incon tului ngajawab. Kieu Aki rehna abdi seureuh hulang-hulang teh sanes ngemutan kasasa. Sanes aya kakeuheul kanu aya di dieu mung abdi mah emut we ka Mang Sebul. Nu tos sakitu dinten teh aya mulih-mulih. Tumali kitu abdi ngaraos hariwang sok ingis Mang Sebul ka dalon-dalon milarian abdi. Sakinten ka dalon-balon bari aya dina kasalametan kalayan tiasa mulih deui. Kumaha pamisik anjeunna mana ka musibatan di setengahing jalan. Mangkaning anjeunna teh sakitu satiana. Anu sakitu bumelana ari katami-tami. Parantos diangkeun putra ku Abah Jenatna sareng ku Emma. Kitu deui abdi. Tos asa kasaderek aki ka anjeunna teh. Nyi Rukmini harita kakaranga jelaskeun. Yen manehna loba hulang-hulang mikiran perkara si Sebul sok sieun manggih kacilakaan. Nu tangtu keur Nyi Rukmini leungit pibatureun. Oh, baruk mikiran perkara si Sebul nyai teh. Keun bae nyai tong teuing dipikiran. Tong dipake hariwang atawa melang-melang deuing sabab manehna geus dewasa. Insyaallah isuk ning pageto bakal ka dieu deui bari balik deui ka dieu. Pokona mah doakeun we sing salamet. Lantaran manehna ini ti dieu teh lain rek ngalampakeun goreng tapi rek nyusul nyai bising kumaha onam. Ongkuhan manehna rido nyusul nyai. Buktina we harita ari dititah ku aki ai beulan yang ini. Teu kungsi mikir heula apa. Tak kitu nyai nu matakeun ulah dipake hariwang-riwang teuing. Aki Incon nyaritaan Nyi Rukmini. Laras ari rido na mah kana tangtos aki ku abdi geus katingal kasatian sareng kabelaan Mang Sebul. Mung kamelang sareng kahariwang mah tetep we teu tiasa ical aki. Tembal Nyi Rukmini. Upami sadidinten, sadinten atanapi dua dinten teu aya mah ah. Bade bade paluruh we ku abdi teh aki. Pokna deui keur kitu torojol bi oya indungna Nyi Rukmini norojo sartananya. Saha nu rek dipaluruh teh nyai? Bioya neuteup. Muhun Kang Sebul mah upami dina dinten dua dinten teu aya mulih bae mah. Ku abdi bade dipaluruh jalaran hariwang. Mangkaning tos bade saminggu teu aya bae geuning. Téma Nyi Rukmini ngareret. Ari ceuk mamahkeun bae tong dipaluruh sagala nyai bising kena kieu nya. Aya Jang Sebul balik nyai eueuh meureun mah teh ngarasa tagiwur di pipikiran. Kentong make dipaluruh sagala cicing we nyai mah di dieu sing karunya ka ema. Nurutkeun ka malang jeung ka hariwang mah oge. Sarua milu hariwang ku perkara Jang Sebul geus sakitu poe can datang keneh. Ngan kudu ka mana maluruhna, kudu ka mana nyusulna. Sedeng jelema nu maluruh teh duka ngaler duka ngidul, duka ngulon duka ngetan. Saingetna saniatna sorangan. Keun bae sing sabar nyai kaya di mana. Minggu-minggu yeuh we datang tidinya marek ngajulungan ieu Jang Karna jeung Jang Musa sina maluruh kumanehna. Bi oya nyarek ulah disusul kitu deui. Nyi Rukmini. Ku Nyi Rukmini sedang nu diomongan mah harita ngaleos ka jero. Bari budina tetep alum jerut Nyi Rukmini turun tuluy ngoreleng. Kapipir nyampak Musa jeung Karna keur ngobrol di pipir. Bade kamana nyai? Tanya Karna bari ngareret. Moal ka mana-mana mang rek ngadoni iswe di dieu. Keur naon atuh ngajaran tul we di dieu geus ngaropi acan? Parantos nyai tadi sareng aki apa di pawon? Téma Karna. Gek Nyi Rukmini diuk dina hulu lisung sedeng Karna jeung Musa cari ngogohana peuntang ka cau. Kumaha Mang Karna perkara Mang Sebul teh eueuh wae geuning balik geuningnya? Geus aya kana tilu poena. Sok hariwang abdi mamang. Nyadu dimaksad hariwang teh sok sieun teras ka dalon-dalon we nenangan abdi. Leuheung lamun manehna aya dina kasalametan narajang lamun pinangi jeung kamusibatan. Di setengahing jalan babakuna mah ingis tepung jeung sisa smita. Heug dikaniaya samodel bapa abdi. Nyi Rukmini nyaritakeun perkara si Sebul. Kumaha mangeun mah teh tos ngupat Jang Sebul nyai? Kaen mangeun ngiring Mang Hariwangkeun we ingis tepang sareng sisa smita. Eta pangemut nyai kumaha tuh? Karna nanya kana pamadegan Nyi Rukmini. Kalawan neuteup seukeut kana beungeut. Kitu deui para mitra Musa neuteup. Ngaso heula ngaso.
Pramitra kaum dang, karena harita nanya kana pambadegan Nyi Rukmini kalawan neuteup seukeut kana beungeut kitu de Musa neuteup. Duka teuing atuh Mang, satadina mah ku abdi rek dipaluru. Nganu jadi inung jeung nu jadi kapi aki tetep nyare. Ari abdi maksa rek maluruh teh atawa rek nyusul Mang Sebu ras inget kana kasatiaan jeung kana kabelana. Tiwa heula can pernah. Pas jauh jeung manehna katambah-tambah geus diaku anak ku Abah jena. Tapi rek ditungukeun bae Mang nepi kabeakna minggu ieu. Lamun dina minggu-minggu ieu wae datang nya kumaha engke we ku abdi rek dipaluruh sugan bisa tepung. Tema Nyi Rukmini tetep boga pamadegan rek maluruh si Sebul. Moal milari ka panganyerkeun Sasmita mah kitu, mil Musa milu nyarita. Ka panganyerkeun si Sasmita kumaha ari Mang? Kapan abdi tas ngadatangan ka indung bapana samalah ditanyakeun ka indung bapana ge. Tidinya belenyeng diteang ka panganyerkeun nu ayeuna jeung Mang Bopeng. Tapi boleh diunggahan ge ka imah eueuh sasaha. Duka lamun terus Mang Sebul neneangan abdi mah. Nya upami nya aya maksad bade maluruh jang Sebul mah atuh saena. Ulah nyalira tuh mulut disarengan ku aki ya terlebih ku ieu ka Mangkarna. Teu sawios-wios jeung Mang Nyai lah insyaallah Mang bade ngiringan. Pemiku Nyai diperyogikeun Mang ngarencangan gitu. Karena mairan para wargi torojo si Bopeng nyampeurkeun sarta manehna nanya. Rek ka mana kitu baraya? Pokna ngareret ka Nyi Rukmini. Ieu ceuk si Nyai lamun jang Sebul dina minggu-minggu ieu eueuh bae datang. Orek dipaluruh maksud teh kitu. Ya cukuring teh ulah sorangan, lamun rek maluruh mah kajeun mentari barengan. Ku aki atawa ku Mangkarna. Aduh. Ngari kisana kawas teu boga pikiran pisan, make menta dibarengan ku si aki sagala. Menta dibarengan ku si aki mah sarua we jeung rek ngari dipukolot atuh. Bari geus jeung saha atuh dari si Nyai sorangan mah melang atuh bisi kumaha. Keun bae jeung kuring moal burung daek nalangan mah. Tong boroning berang sanajan jana di tengah peuting hayu Nyai lah jeung Mang. Rek maluruh si Sebul mah. Eta irama maksudna Nyai bari angkatna teh. Si Bopeng ngebrehkeun kasatiaan make aya pikiran. Hayang marengan Nyi Rukmini rek milu maluruh si Sebul sagala. Iraha Nyai bari angkatna teh? Pokna terus bari neuteup deui. Beak minggu ieu we Mang Bopeng. Tema Nyi Rukmini. Ah, nyatu sawis-wios beak minggu ieu atuh pasti Mamang rek marengan. Maluruh majang Sebul teh ya, ka mana we pokona mah. Mamang mangicilik we lah. Jeung nuduh-nuduhkeun jalan kitu maksud teh. Nyaan Mang Bopeng rek marengan kuring? Nyi Rukmini ngareret. Sing demi sumpah nage atuh. Keur naon Mang make ngabohong atawa saukur tambah bau sungut? Cek Mang etong boroning ti beurang sanajan-jan di tengah peuting hayu. Arik diajakan mah ku Nyai kitu. Kira-kirana moal sieum nun tepung jeung si Jurik Jarian? Si Jurik Jarian saha Nyai? Nyarut dunungan Mang Bopeng ngaran si Sasmita. Ayah. Kamari Mamang sieun sote Nyai. Tapi ku ayeuna malah jauh atuh. Jauh ka paur anggang ka hariwang sanajan cek beja ngaran si Sasmita ku waktu ieu kasebut jago. Kasebut sugih ku pangarti, beunghar ku pangabisa, tur luhur elmuna. Prung ayeuna mah ku Mamang moal burung dising hareupan. Mamang toh pati jiwa raga demi ngabela harkat jeung darajat Nyai jeung keur kulawarga. Sabab dipikir dibulak-balik, dibeueung diutahkeun. Dirasa-rasa beuki karasa, didenge-denge beuki kadenge, cucungik si Sasmita beuki kadite beuki jahat kitu. Tema si Bopeng ngebrehkeun kawani untupan nying hareupan Sasmita mung hanjakal waktosna kabujeng Sep. Mangga tu para mitra, nah si Bopeng dakon-akon wungkul maksudna mah supaya nganteur teu bisa tepung di jeung Sasmita, manehna rek biluk deui ka Sasmita, duka kumaha. Namina ge dongeng para mitra antos dina waktosna. Wilujeng kantun kasadayana, permios.